Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah, para pemuda PJ Pamutingan. Alhamdulillah dina dangat ayeuna sim kuring hadir di ieu tempat dina raraga kajian bulanan anu mana Kamis kadua janten bagian ti Mubalik cabang Balendah. Mudah-mudahan naon rupiah anu kusim kuring bari didugikeun dina wengi ayeuna aya guna sarta manfaat, aya ilmu, aya bekal kanggo urang kanggo ngalajengkeun kahirupan salaku muslimin. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah, dina kayaan situasi anu terus meningkat boh dina segi teknologina, perekonomianana, sosialna, pendidikanana, urang jadi ngarasa naonnya istilahna teh ngarasa katinggalan lamun teu sami-sami diajar gitu. Da kala kumaha oge upami teu diajar mah pasti bakal katinggalan. Komo ayeuna dina segi bidang keilmuan, dina subdisiplin ilmu naon wae oge terus berkembang. Upami ninggal kana tingkat keulamaan, keilmuan para ulama di zaman ayeuna, di zaman 10 tahun ke belakang, zaman 20 tahun, 50 tahun ke belakang, 100 tahun ke belakang, mungkin wae 1000 tahun kapengker gitu. Ternyata upami ditinggal karena tingkat keilmuanana siga irama gitu, siga lagu aya nada turun jeung nada naikna. Dalam arti masa keemasan keislaman eta selalu naik turun, pedah naon nya faktor hiji di antara nama nyata di zaman masa keemasan seueur nu rajin diajar, masa keemasanna menurun seueur nu kedueulna gitu teh. Nah wayahna eta mah da kala kumaha oge upami diajarna eureun kadituna ge bakal moal maju. Lantaran nu namina maju mah henteu cicing, lamun diajarna cicing moal maju kitu we. Upami ninggal kana kaapikan para ulama ayeuna, para ulama 1000 tahun ke belakang eta teh katinggal beda pisan. Keapikanana teh di zaman masa keemasan 300 Hijriah benten sareng masa keemasan 200 Hijriah. Beda oge sareng 1400 Hijriah gitu. Zaman ayeuna teh abad ke-15 Hijriah. Wajar lantaran kita semua manusia yang punya akal masing-masing, punya pemikiran masing-masing, punya pola kehidupan masing-masing dan kasus yang masing-masing gitu. Nah, nu jadi beda mah aya anu sebagianana
ngulik dalam artian ijtihad, anjeuna kenging masalah, anjeuna nu ngadamel teorina, anjeuna nu mutuskeunana, anjeuna nu gaduh manhajna, anjeuna nu gaduh mazhabna gitu. Tapi di masa-masa keemasan eta menurun, seueur jalma anu memang teu gaduh manhaj tapi hoyong ngan saukur nuturkeun madhabna. Sagala rupi persoalan-persoalan anu kantos janten madhab sudah jadi kesimpulan anggono eta tanpa disadari. Mungkin saja ke depan nanti akan ada kasus-kasus anu memang can aya di zaman harita. Tah, siga kitu nya. Tah, sekali deui upami ninggal kana kaapikan para ulama, urang nyanak contoh we. Upami misalkeun dina bidang hadis, para ulama hadis terus berusaha seapik mungkin kana hadisna, narima hadis tisaha jeung tidak mau menerima hadis sembarangan. Komo deui amalan anu teu make hadis-hadis acan gitu. Tah, kaciri pisan apikna teh lain ngan saukur diukur ku HTHD tapi aya teu contona. Kan di zaman eta ge sami aya anu memang ngan saukur ieu HD ieu alus cek ukuran pandangan manusia mah piraku dianggap goreng. Nah gitu kan. Nah, keapikan para ulama eta perlu diapresiasi jeung perlu kurang dipelajari dugi kamana keapikan para ulama baheula teh gitu. Contoh urang nyenak contoh kana hiji masalah atuh. Aya hiji kasus ya orang ngagambarkeun kumaha keapikan para ulama dina bidang ulumul hadis, dalam artian mereka ulama hadis seapik apa gitu mereka terhadap pembenaran hadis atau menyaring mana hadis nu layak jeung mana hadis anu teu layak. Urang nyanak cobi contoh hiji perkara anu pakuat pakait sareng qada saum. Mun bahasa urang mah hutang saum. Sataacan ku sim kuring dibahas ieu mah. Sim kuring hoyong naros heula. Upami misalkeun dina sasih Ramadan urang teu tiasa ngalaksanakeun saumna. Peda hiji teu damang misalkeun tong kagoknya contoh mah 2 minggu lah batalna teh. Tah tina 2 minggu anu teu saum eta kan di bulan selain Ramadan kan wajib dibayar. Kumaha lamun Syawal can kene, Zulqa'dah can dibayar kene, Zulhijjah can dibayar kene, dugi ka Muharram Sopar terus ninca ka Syaban bade ka Ramadan can dibayar keneh wae. Datang weh ka bujeng Ramadana sedengkeun 2 minggu can dibayar sapoe-poe acan gitu. Dibayarna teh engke we Syawal geus meuntas Ramadan deui. Kinten-kinten eta qada saum anu 2 minggu katampi moal ku Allah. Kinten-kinten katampi teh menurut PJ Pamutingan. Katampi teh. Tah aya nu nyebatkeun kieu. Upami gaduh hutang saum Ramadan kedah dibayar salami Ramadan tahun payun can datang. Malahan mah teu sah cenah saum sunatna salila saum Ramadan anu jadi hutang eta can dibayar gitu. Dugi ka kitu nya kesimpulan teh. Ramadan tahun depan geus datang mah sedengkeun urang boga hutang kene
malahan mah Ramadan nu taun payun eta moal ditampi gitu. Lamun anu kodona di tahun sebelumnya can dibayar mangkaning sabulan teu ditampina teh ruginya rugi pisan eta teh. Aya teh hadisna aya teh dalilna sejauh penelitian mah memang aya hadisna teh. Hadisna riwayat Imam Ahmad anu katampi ti Abu Hurairah. Saur Abu Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos ngadawuh, man adraka ramadana wa alaihi min ramadana syai'un lam yaqdihi lam yutaqabbal minhu. Sing saha jalma anu geus nepi ka bulan Ramadan sedengkeun keur manehna aya kewajiban Ramadan nu saacana gitulah. Dalam artian gaduh hutang lam yakdihi tapi can dibayar. Maka saum Ramadan anu taun anyar eta lam yutaqabbal minhu moal ditampi pikeun manehna teh. Mangkaning sabulan tah. Najan berarti upami meninggalkan hadis ieu mah najan hutangna sadinten eta teh gitu. Hutangna sadinten can dibayar, aduh kelebar sadinten deui ieu mah. Karek ge tanggal 28 Sya'ban esugan teh anjing na 30. Pek teh tanggal hiji hilal geus bijil mangkaning teu. Tadi rek dikodoan sapoe deui teh jadi teu tulus tah. Upami ninggalkan hadis eta najannya sadinten gaduh hutang deui hutangna teh kantun sadinten deui. Geuning sasi Ramadan tos sumping gitu. Enjingna teh tos tanggal hiji Ramadan. Saum tong kira-kira. Teu saum sieun dosa. Lamun saum ge aya keraguan sieun teu ditarima. Upami ninggalkan hadis eta gitu. Nah, malahan mah terasan hadis eta teh kieu. Wa man shoma tatawuan jeung sing saha jalma anu saum anu hukumna tatawu, anu hukumna mandub sunnah, bisa jadi Senin Kemisna, bisa jadi saum Daudna, bisa jadi saum Ayamul Bidna, saum Arafahna, saum naon deui sunnah teh? Saum Muharramna, tasawang Asyurana, tah saum-saum anu hukumna sunnah eta teh man soma tatawuan wa alaihi syai'un min ramadana lam yakdihi. Padahal pikeun manehna boga hutang dina Ramadan kamari lam yakdihi can dibayar gitu, can dikodoan. Fa innahu la yutaqabbalu minhu hatta yasumahu. Nah, maka saum Ramadan nu taun anyar eta moal ditarima nepi ka iraha ditarimana hatta yasumahu kecuali geus dikodoan anu hutang eta teh. Kinten-kinten ieu mah upami ninggalkan hadis ieu da sok rada was-was lamun gaduh hutang torojol Ramadan anyar komo kaum istri mah. Dan paling anu uzur syar'i ketika Ramadan saum Ramadan tidak dilaksanakan itu kan aya sababaraha hal. Bisa kulantaran marid wios teu saum oge alasanana uzur syar'i marid teh gering anu memang geringna teh anu matak jadi teu sanggup ngalaksanakeun saum gitu. Nu kadua safar sami jadi uzur syar'i pikeun jalma anu teu saum bulan Ramadan jadi sebabna safar. Dua eta marid sareng safar mah tiasa kaanggo ku istri, tiasa kaanggo ku pameget kitu nya. Anu katiluna nyaeta pikeun istri mah aya hukum haid. Bilih ya ibu bapak bilih bapak-bapak sareng dia para pemuda terus narikah aja. Bilih istrina bojo-bojona katanya
head gitu tah didinya nu kedah dikodoan teh saminggu misalkan wayana gara dibayar eta teh gitu mayarna kumaha wajib eta teh gitu kan hukumna ge najan nya kodo ge nah eta jadi sebab syar'ina di uzur syar'ina kulantaran head mah malahan mah keur head mah haram saum eta mah lain boleh berbuka deui tapi haram saum eta nu kadua nu kaopat usia tua mah anu memang boh pamegatnya boh aki-aki boh nini anu tos ngaraos ripuh ngalaksanakeun saum aki mah boro-boro tamat nepi ka magrib nepi ka lohor wae oge teu kuat paling nepi ka jam 8 jam 9 kudu geus ngopi deui kudu geus ngopi deui tah untuk mereka yang memang tidak kuat melaksanakan saum eta mah sanes kodo gitu kan tapi fidyah oge berlaku kanggo anu ibu menyusui oge ibu hamil eta mah sanes kodo dibayarna tapi harus pakai fidyah tapi kata Allah lamun aranjeun apal mah saum teh leuwih hade tibatan fidyah. Ada terakhir mah nifas. Istri melahirkan masa nifasna eta haram saum. Teu meunang saum eta mah. Malahan makungsikan Dewan Hizbah ngabahas hiji masalah upama seandainya pas tanggal hiji Ramadan geletuk weh borojol istri teh ngalahirkeun masa nifas kan awal tidinya mangkaning masa nifas mah 40 dinten secara kebiasaan teh seep atuh sabulanan Ramadan teh sanes kupidiah nifas tetap harus dikodo mangkaning sabulanan dikodona teh kudu kumaha eta bisa teu kupidiah teu bisa eta wayahna kudu dikodoan mangkaning ti saprak ngalahirkeun teh kudu nyusuan ongko nya riweuh tah kantos Dewan Hizbah ngabahas tentang eta keputusanna kumaha wayahna eta mah ketika seorang istri melahirkan dan masuk mulai masa nifas dan tidak melaksanakan saum Ramadan karena memang haram saum Ramadan di masa eta mah wayahna entong ku fidyah eta mah tapi ketentuan yang berlaku yaitu qada nyusuan 2 tahun tah mangkaning nya nyusuan 2 tahun disambung bisa aya nu 1 tahun aya nu 1 tahun setengah maksimal kan dina Quran mah 2 tahun kan menyusui teh ditambah ku eta istri mah seueur kituna seueur liburna saleresna mah tah kembali deui kana pertanyaan tadi upami dina sataun gaduh hutang gaduh kodoeun dina saum Ramadan teh torojol Ramadan nu anyar bari can dibayar-bayar acan eta hutang teh numutkeun hadis nu tadi mah teu bisa ditampi teu katarima cenah Ramadan nu anyar teh pokona mah kudu dikodoan heula salila can dikodoan mah tetap Ramadan nu anyar moal bisa ditarima saumna teh urang jadi ragu kan mun teu saum sieun dosa da wajib hukum Ramadan lamun saum oge sieun teu ditarima diongko kan gitu termasuk orang-orang anu memang rajin kana saum sunnahna rajin kana saum Senin Kemisna saum Daudna jeung anu lainna kan eta teh jadi riweuh diragu ka urang teh upami maca hadis ieu mah ada percuma hayang saum Senin Kemis oge urang boga hutang gitu ari ngahutang kodoan rada alasan teh aya we gitu nah terus kumaha atuh apakah hadis ini bisa diterima tidak karena yang ada di dalam Al-Quran itu kan fa'iddatun min ayyamin ukhor bentukna mutlak bentukna itu tidak dibatasi jadi siapa yang memang
tidak saum hanya karena uzur syar'i yang disebut, mereka membayarnya di hari-hari yang lain, tidak disebut batasannya sampai berapa lama, disebutnya mutlak gitu, tidak dibatasi, tidak muqayyad. Nah, dina Al-Qur'an mah mutlak. Nah, apakah bisa dimuqayyadkeun jajan satauneun ku hadis nu tadi gitu. Hadis nu tadi teh jadi muqayyadna, jadi muqayyidna. Lamun nya tiasa mah eta jadi muqayyid, maka satauneun jatah ngalaksanakeun qada Ramadan teh. Siga kitu tah. Sate acan kana kesimpulan urang nyanak komentar-komentar ti para ulama, ieu hadis teh kalebatna gorib. Sambil diajar ulumul hadisnya sekediknya. Pemuda PJ apa gorib? Naon ari gorib? Cuk nu apa? Saparos ana teh nerangkeun ya. Gorib teh naon? Ari gorib teh asing. Tidak diketahui hadisna teh hiji eta teu aya deui gitu. Hadis ieu riwayat Imam Ahmad. Tapi teu aya jalur nu lain deui iwal jalur ieu gitu maksudnya. Teu aya jalur nu lain anu teu ngalangkungan Abu Hurairah, teu aya. Ngalangkungan ieu hungkul gitu. Nah, jadi pertanyaan, ari hadis gorib jadi alasan dhaif? Gorib itu bukan alasan kedoifan suatu hadis kade eta. Gorib itu tidak jadi sebab doifna suatu hadis. Aya gorib sahih kade di dinya nya bilih kejebak kayak. Tetap ari doif jeung teu nama kumaha kaayaan muttasil sanadna, tergantung karena kayaan rawina adalah nakumaha atau napi dobatna kumaha, tergantung oge apakah ada syad atau tidak ana, dan terakhir tergantung apakah aya ilatna atau henteu, wios teu kahartos oge. Timbri moal nerangkeun eta. Anu kahiji nu perlu simkuring didugikeun di dieu ya. Urang bacakeun sanadna. Saur Imam Ahmad, haddatsana Hasanun, cek Imam Ahmad dia dina Musnad Ahmadna, haddatsana Hasanun telah menceritakan kepada kami, telah mengajarkan hadis kepada kami, yaitu Hasan. Nu dimaksud di dieu mah Hasan bin Musa al-Asyab. Anjina termasuk rawi tobakoh atau napi generasi rawi kasalapan. Cek Hasan, haddatsana Ibnu Lahiyata, telah mengajarkan hadis ka kami saha Ibnu Lahiyah. Tayeu terkenal ya, nama Ibnu Lahiyah. Cek Ibnu Lahiyah, haddatsana Abul Aswad, telah mengajarkan hadis kepada kami Abul Aswad. Abul Aswad tisaha an Abdullah bin Rafi, an Abdullah bin Rafi'in, ti Abdullah bin Rafi. Abdullah bin Rafi nampi hadis eta langsung ti Abu Hurairah. Abu Hurairah ti Nabi. Upami ninggal kana sanadna aya satu rawi anu terkenal di kalangan para ahli hadis, nyata Ibnu Lahiyah. Nami asli nama Abdullah bin Lahiyah. Kantos muping rawi ieu nami ieu. Kantosnya? Ya, mudah-mudahan PJ pemetingan mah tos hatam. Tapi sim kuring moal boleh diulang. Ari Abdullah bin Lahiyah teh rawi anu sikot, kuat hafalanana, bagus hafalanana. Oge selain bagus anjeunna mah rajin kana diajarna. Upami hasil diajarna teh selalu dicatat dina bukuna.
dijadikeun kitab gitulah, catatan-catatan kanggo anjeunna. Kacatat Ibnu Lahiyah teh gaduh guru 65 guru jeung gaduh muridna 45 murid. Dalam artian semua hadis-hadisna ia terima dari 65 gurunya dan mengajarkan hadis-hadisnya kepada 45 murid. Ibnu Lahiyah termasuk rawi generasi ketujuh. Katujuh teh anjeunna lahir dina tahun 80 genep atau napi 87 Hijriah. Wafatna 174 Hijriah. Sabaraha tahun tah Yuswana menghabiskan usia berapa tahun? Cing sok etang. Lahirna 8 genep, wafatna 174. Sabaraha tahun tah Yuswa ngepas gantunkeun? Diajar ngetang beraha? Berahanya. Berahanya. Wafatna tahun 174 Hijriah, lahirna tahun 80 genep Hijriah. Jadi sabaraha tahun? Yuswana pas anjeun ngantunkeun teh sekitar 78 tahun. Di usia 78 tahun Ibnu Lahiyah wafat. Nah, aya kejadian unik dina Ibnu Lahiyah anu memang teu aya dina rawi nu lain ieu. Unikna kumaha? 4 tahun sebelum wafat, tepatna di tahun 170 Hijriah, ieu tiasa ditinggali dina Tahdzibul Kamal atau Nabi Mizanul I'tidal nya. Aya di dinya. 4 tahun sebelum Ibnu Lahiyah ngantunkeun, aya kejadian nu jadi musibah ka anjeunna. Nyaeta bumina kahuruan. Bumina teh sadayana hampir seep harta bandana, termasuk kitab-kitab anu ku anjeunna disusun hasil diajar ka guru-guruna eta ge kaduruk sadayana gitu. Nu lebih unikna deui ti saprak kajadian eta Ibnu Lahiyah mukhtalid. Anjeunna teh jadi buruk hafalanana gitu. Padahal asalna mah henteu gitu. Apal-apal diketahui anjeunna jadi hafalan buruk teh ti saprak kajadian kahuruan eta gitu. Dugi ka kitab-kitabna teh kaduruk habis meureun gitu teh. Jadi mengajarkan ka murid-muridna teh berarti ngandalkeun hafalanana. Sedangkan hafalanana lamun memang kiat keneh mah berarti leres ngariwayatkeun ka murid-muridna teh ngajarkeun hadis ka murid-muridna. Tapi ada keterangan bahwa Ibnu Lahiyah semenjak kejadian itu dia justru jadi mukhtalid gitu. Jadi rusak hafalanana, kalebat pikun weh gitu. Tetos tua teh gitu. Tah ku kajadian ieu terus ayeuna dipandang dari sudut pandang para ulama dari tahun berikutnya di tahun-tahun 200 sampai 300-an. Terus harus bagaimana sikap kita terhadap hadis yang jalurnya melalui Ibnu Lahiyah? Apakah bisa diterima atau tidak? Lantaran para ulama ge dilema. Da seueur hadis nu diriwayatkeun ku Ibnu Lahiyah teh cara misahkeunna kumaha? Nah, ieu hadis teh diajarkeun ka muridna sebelum kejadian kahuruan atau ngajarkeun ka murid-muridna teh saatos kahuruan. Lantaran kesimpulannya ke akhirnya bakal jadi beda. Tak ieu ku apikna para ulama mah dina kailmuan khususna ilmu hadis apik pisan. Demi kehati-hatian kita harus bagaimana? Ambil sikapna siga kumaha atuh. Nah, aya 2 cara anu ku para ulama tos dirinci.
Berarti khusus untuk hadis-hadis yang Ibnu Lahiyah ajarkan kepada murid-muridnya sebelum terjadi kebakaran, khusus etama sahih gitu. Bukan hanya mengandalkan hafalannya yang belum terjadi pikun, tapi juga ada kitabnya yang ia punya. Tapi khusus juga untuk riwayat-riwayat yang diajarkan kepada muridnya yang sesudah terjadi kebakaran, etama perlu dipertimbangkan. Catat we heula tong waka dipikeun gitulah. Sok urang tingali riwayat bandingkeun nu lain bisi aya nu sarua tah eta urang pake gitu. Nah, berarti para ulama teh kudu naliti murid-muridna heula ieu gitu. Aya klu ti Az-Zahabi tina Mizanul I'tidal. Orang yang paling dekat dengan Ibnu Lahiyah ketika sebelum terjadi kebakaran, yang mana kerabat-kerabatna, sahabat-sahabatna kadang jadi guru, kadang jadi murid gitu. Nyata biasa disebut 4 Abdullah. 4 Abdullah teh saha wae? Abdullah hungkul sadayanana. Kan beda-beda bapakna. Anu kahiji opatan teh. Nu kahiji Abdullah bin Wahab. Anjeunna itu teh kerabatna, sahabatna. Anjeunna Abdullah bin Wahab kadang jadi murid Ibnu Lahiyah, kadang jadi guru Ibnu Lahiyah. Kadang Ibnu Lahiyah ngajarkeun hadis ka Abdullah bin Wahab. Kadang Abdullah bin Wahab ngajarkeun hadis ka Ibnu Lahiyah gitu. Anu kadua Abdullah bin Al-Mubarak. Yos tadi apalkeun oge. Anu katilu Abdullah bin Maslamah. Anu kaopat Abdullah bin Yazid Al-Muqri. Opat rawi ieu walaupun tidak diteliti, sudah dapat dipastikan bahwa 4 orang ini yang ia terima dari Ibnu Lahiyah itu sebelum terjadi kebakaran. Tos eta bisa dikatakan bener riwayatna. Nah, ayeuna kumaha lamun selain eta, selain opatan eta tetap diragukeun, tapi aya 5 deui tambahanana. 5 murid Ibnu Lahiyah yang diketahui dengan penelitian yang ternyata walaupun tidak derajatnya tidak sama dengan 4 orang yang tadi, tapi bisa dipertanggungjawabkan dilihat dari segi wafatnya. 5 orang yang anu can disebut ieu mah wafatna teh sebelum wafatna Ibnu Lahiyah, bahkan wafatna teh sebelum kebakaran terjadi. Anu kahiji nyaeta Al-Auza'i, anu kadua Sufyan Ats-Tsauri, nu katilu Syu'bah bin Al-Hajjaj, nu kaopat Abdurrahman hilap di Abdurrahman bin sanu apa? Abdurrahman bin Allah ya Allah ya Rabbi. Anu kalima mah Amr bin Al-Haris Al-Misri. Tatu hiji deui Abdurrahman bin ya Allah ya Rabbi. Tuh, pikun ya. Tanda-tanda ya. Butut hafalanana anagi. Berarti di jumlah jamleh mah mung 8 urang anu tiasa dipertanggungjawabkeun yen murid nu 8 eta ketika meriwayatkan yang ia terima dari Ibnu Lahiyah, eta mah sudah dapat dipastikan bahwa murid nu 8 eta menerima hadis dari Ibnu Lahiyah sebelum terjadi kebakaran. Gitu. Cara anu kadua ku para ulama, cara anu kadua boleh saja
diterima hadis dari Ibnu Lahiyah yang dia ajarkan kepada selain yang 9 tadi, tapi dengan syaratnya kudu aya jalur nu lain anu memang sama-sama dia terima dari guru Ibnu Lahiyah. Saresti Ibnu Lahiyah tapi dari guru Ibnu Lahiyah. Pusing tuh Pak, pusing tuh Kang. Bias pusing oke lah. Tapi diajar pusing dah. Nah, disebatna nu kitu teh mutabaah dengan jalur yang lain yang tidak melalui Ibnu Lahiyah tapi khobarna sama, tapi isinya sama, itu memungkinkan bahwa riwayat Ibnu Lahiyah tidak bermasalah, tidak tercampuri dengan pikunnya. Aya hiji khobar anu ti dieu nyabang ka dieu, ieu mah nyabang ka dieu, nu ieu diragukeun, ternyata aya jalur nu lain ka dieu, ternyata di ujungna teh sama redaksina, sama isina. Nu tadina ieu diragukeun pedah aya masalah teh jadi terbukti dibenerkeun lantaran diperbandingkeun sareng jalur nu lain, disebutna eta teh mutabaah. Upami jalur nu lain dari sahabat mah eta mah syahid namanya, eta nu langkung sae malahan mah. Nah, matak paku para ulama aya sebat kaidah al ahaditsud dhaifah yuqawwi ba'daha ba'dan. Hadis-hadis yang dhaif itu sebagiannya bisa menguatkan sebagian hadis dhaif yang lain gitu. Gitu tah. Nah, kembali karena hadis anu tadi. Teras ayeuna siapa murid Ibnu Lahiyah pada riwayat Imam Ahmad tadi, dan ternyata itu adalah Hasan bin Musa al-Asyam, dan beliau tidak jadi salah satu dari 9 orang yang tadi. Bisa diterima asal kudu aya mutabaah. Ternyata kulantaran hadis ieu mah gharib baturna gitu. Jadi kumaha itu? Atos eta. Dhaifun sudah beres. Itu. Berarti yang dikatakan dalam Al-Qur'an fa'iddatum min ayyamin ukhra secara mutlak tetap mutlak, tidak jadi muqayyad karena hadis dhaif gitu. Tidak dibatasi dengan hadis dhaif yang barusan. Gitu ta. Berarti kumaha tuh? Ayeuna upami urang gaduh qodoeun saum, saumna gaduh urang teh saum Ramadan gaduh hutang gitu lah taruh. Can kabayar keneh sedengkeun Ramadan geus datang tahun anyar. Saum tong nya saum. Da wajib eta mah gitu. Sedangkan kumaha tuh anu kodo nu can dibayar, bayar engke tos beres saum Ramadan. Pokona mah qada mah ulah dina bulan Ramadan sakitu. Ya. Qada saum Ramadan mah ulah dina bulan Ramadan, kudu di bulan lain. Ulah dina bulan Ramadan, kudu dina bulan lain. Kecuali dina hari-hari tasyrik eta teu meunang, haram eta. Nah, kagambarnya kaapikan para ulama nalika nampi hiji hadis apik pisan, hati-hati pisan. Tah kehati-hatian para ulama siga kitu rek diturutan ku saha? Lamun teu ku urang pametingan. Turutan ku para pametingan. Ya, cing apik kan diajar teh. Ana mah ka sok inget wae nya kana hiji ucapan ti Ibnu Sirin anu ucapan ieu teh dicantumkeun ku Imam Muslim dina kitab Sahih Muslimna. Pemita lapat mah teh hadis teh pemita lapat nomor 10 bukan nomor 11. Saur Ibnu Sirin kieu, inna hadzal ilma dinun. Maksudna saestuna ieu ilmu teh nu dimaksud ilmu di dieu teh nyaeta ilmu hadis. Ieu ilmu teh dinun bagian tina agama. Da ngomongkeun hadis bari lagi. Hadis mah ngomongkeun agama.
sabdaan Rasulullah tentang keislaman eta teh ngomongkeun keagamaan gitu. Cek Ibnu Sirin, inna hadzal ilma dinun. Saestuna ilmu hadis ieu teh bagian tina agama. Fantaziru prak aranjeun kudu taliti. Kudu hati-hati jeung gumati. Amman ta'khudu dinakum. Tisaha aranjeun nampi agama anjeun teh gitu. Eta sok emut kita karena Ibnu Sirin eta hartosna kumaha kudu hati-hati nalika aya hiji hadis anu rada aneh tong diteleg secara langsung. Da kebanyakan orang makan pedah ieu bahasa Arab cenah mati Rasul sudah amalkan we. Isina hade salila isina hade teu ngajarkeun kanu salah malahan mengajarkan kanu bener bahasa Arab deui. Cenah mati Rasul amalkeun we teu kitu. Tapi harus ada lewat proses penyaringan heula. Tah ulama nu apik mah kitu. Turutan ku orang pemetingan sok. Jadi deui hiji eta nya keapikan para ulama terlihat dari bagaimana mereka menghadapi semua kasus yang ada. Malahan mah para ulama nu baheula mah bukan hanya menghadapi kasus tapi juga membuat teori secara sendiri gitu. Ari urang mah lain nyeun teori tapi urang bagian tina user urang dan saukur pemakai teori. Mungkin tingkat kesulitannya berbeda dengan mereka. Mereka mah bukan hanya menghadapi kasus tapi harus membuat teori dan mengajarkan kepada generasi muslimin berikutnya. Tapi urang mengan saukur diajar ngagunakeun sebagai user urang sanes pembuat teori. Tingkat kesulitannya itu lebih rendah gitu sebetulnya. Ngan tinggal urang daek teu diajarna kitu unggul. Tak kanggo masalah nu tadi kanggo ngiatkeun ieu mah aya hiji riwayat anu diriwayatkeun ku Imam Muslim. Ieu pakuat pakait sareng kasus Aisyah. Saur Aisyah langsung imanya. Kana alayya saumu min ramadana syai'un famastati'u an aqdiyahu illa min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam atau bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam asyuglu. Saur Aisyah saum Ramadan aya kewajiban keur kaula cek Aisyah teh gitu. Artian gaduh hutang anjeunna teh gaduh kodoeun Aisyah teh. Tah Aisyah can mayar kodona famastati'u ayak diyahu illa fi Sya'ban. Malahan mah can dibayarna teh engke pas bulan Sya'ban. Apal bulan Sya'ban sebulan sebelum Ramadan eta teh. Tadi bayarna teh Aisyah mah di bulan Sya'ban. Kenapa Aisyah bulan Sya'ban dibayarna? Asyuglu min Rasulillah atau asyuglu bi Rasulillah. Nyata kulantaran sibuk khidmat kepada sang suami yang jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Patarosan simkuring ieu mah. Patarosan hungkul ieu mah. Ari hadis ieu nangtukeun kudu Sya'ban atau hadis ieu nangtukeun yen Sya'ban adalah waktu terakhir untuk mengqada saum Ramadan? Henteu. Teu jadi ketentuan. Bukan jadi aturan, tidak dapat jadi aturan. Eta mah ngan Aisyah nyaritakeun kitu hungkul gitu. Bukan jadi ketentuan batas akhirnya bulan Sya'ban sanes kade eta. Terus nu kadua, selaku istri Rasulullah, apakah Aisyah dalam 1 tahun teu pernah ngalaksanakeun saum sunat? Cik sok. Senin Kemisna saum Daudna jangan lainna. Nah Aisyah tarapisan asa pirakunya. Asa piraku gitu. Ai Rasulullah gitu kan ngajarkeun ka para sahabat tekan istri ka boka teu pameget.
cing rajin karena saumna kieu ngadawahkeun gitu ari istri jalira asa teu mungkin gitu. Tamatak asa berbenturan kita sareng anu tadi wa man soma tatawuan wa alaihi min ramadhana syai'un lam yakdihi dan eta cek hadis anu dhaif nu tadi mah barang siapa anu memang ngalaksanakeun saum anu hukumna tatawu nu hukumna sunnah padahal anjeunna gaduh qodon Ramadan tahun sebelumnya can dibayar la yutaqabbalu minhu hatta yasumahu kan gitu cek hadis dhaif nu tadi mah. Nah balikeun ayeuna upami dibandingkeun sareng ieu apakah mungkin Aisyah nu jadi istri Rasul teu pernah ngalaksanakeun saum sunat? Asa teu mungkin gitu nya. Arika sahabat nu lain ngajak ngadawahkeun saum sunnah berikut ka istri-istrina sahabat anu kaum perempuanana arika istri nyalira beda kudu diantep kan gitu. Nah kesimpulanna kudu kumaha atuh ayeuna nu kahiji nyaeta perkawis qada saumah eta mah tetap mutlak. Al-Quran sudah membentuk dengan bentuk mutlak, tidak dibatasi dengan waktu lama waktunya, bosa tahun 2 tahun. Anu kadua, qada saum Ramadan hukumna wajib, usahakeun segerakeun. Bisi kabawa maut kitunya pamungna bisi urangna terlalu leuwih sibuk deui, leuwih teu bisa deui, tuluy we bakal kitu, bakal diengke-engke. Usahakan selama bisa segerakan sesegera mungkin qada Ramadan mah. Nah, berarti engke mah mulai masalah gitu. Karena perkara-perkara anu memang anu berkaitan sareng eta. Tahiji eta contoh kesimpulan, contoh kasus kumaha kaapikan para ulama ketika menghadapi satu hadis yang bermasalah. Para ulama tidak mau memandang ieu hade, ieu henteu, ieu alus aturanana, ieu goreng aturanana, teu mandang kadinya, tapi ningali heula situasi kondisi hadisna. Apakah layak atau tidak? Apakah pantas jadi riwayat? Apakah pantas memang benar-benar jadi asal usulna memang ti Nabi atau henteu na? Tah para ulama mah terlalu apik kadinya teh gitu. Tah hiji contoh sikap anu memang perlu jeung patut ku urang dicontoh para ulama dina kaapikanana kana kailmuan. Mudah-mudahan urang ge tiasa nurutan kana kaapikan mereka, boh ulama mana wae oge apikna mereka mah tos tangto jadi kahadian pikeun urang. Jadi amal jariah keur urang jadi amal jariah keur para ulama gitu kan. Kaamalkeun ku urang kan gitu. Sok atuh ayeuna apik urang mudah-mudahan jadi jariah kelantaran diamalkeun ku generasi anak incu orang berikutna. Apik kayak gitu. Sok satacan ditutup mangga sakitu kanggo ayeuna mah satacan ditutup mangga bilih aya paterosan anu teu acan kahartos. Mangga diantos. Pamita aya bade ditutup. Taya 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 patarosan atau nepi teu kartos. bila ada pabeli teuing gitu. Tos kartos? Nah, mudah-mudahan kartos lah. Ya insyaallah pamutingan melah palinter yakin ada. Sip pokoknya nya. Tah mudah-mudahan atuh ieu jadi cermin kang urang, jadi tolok ukur kang urang gening urang teh diajar teh can sabaraha dibanding para ulama mah. Tah kulantaran kitu tingkatkeun diajarna tingkatkeun kailmuan urang, tingkatkeun pengetahuan, tingkatkeun hafalan kana kaidah-kaidahna supaya urang teh nalika menghadapi kasus kita harus bagaimana dan kita tahu harus bagaimana. Ya, mudah-mudahan manfaat. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.